kuat, eta buteung hayang ngising. Ede kaluar dasian ku anjing. Atuh kapaksa geng, urang teh modal dina piring. Hees deui guprak naluhureun kasur. Bari ngorok tea geuning. Pas isuk-isuk kuring nyaring deui. Eta mah beuteung lapar teu kuat hayang dahar. Init ka dapur bari nangan piring. Luak lieuk ningali naon eta nu aya dina piring. Pas dicolek sugan teh kue odadi. Ari peuk mah bau caduk nu peuting. Isuk-isuk urang init ka sawah. Henteu sengaja eta di jalan mangih baso kuah. Ari teu dicokot lebar. Kapaksa ku urang teu dibawa jang kedahar di sawah. Beurang-beurang urang sidengdang. Bari ngadahar baso kuah di tengah sawah. Nah ngadak-ngadak jelema teh siga nu arwah. Jeung seurikeun urang teh sugan teh pedah urang ngadahar baso kuah. Si horeng geuning ieu teh poe Jumaah. Aduh urang poho aya era diseurikeun pareng pedah teh Jumaah. Sore-sore urang balik ka imah. Pas mukakeun lawang panto nyampak Nyi Amah keur seuri meriah. Siga nu keur bungah. Sugan urang teh meunang hadiah mobil Avanza tina Lajada. Si horeng manehna keur teteleponan selingkuh jeung nu muda. Nalangsa kacida. Atuh nyurucut cipanon urang ge nepikeun kana dada. Sakitu disimpuning wabillahi taufiq wal hidayah waridwa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tong hilap like dan subscribe-nya. Hatur nuhun.